Aduh euy, cing nginjem seuneu heula euy sakedeung euy. Naon? Boga rokok sabatang ieu teh. Sabatang-batangna. Heeh, lieur aduh. Iya, iya. Kahirupan euy butuh duit ieu teh euy aduh. Butuh duit. Heeh, aing euy. Butuh duit. Hayang pijadieun duit gitu nya. Heeh, naon gitu euy aduh. Bingung aduh. Heeh, teh sak sakapeung mah. Aing Eta naon? Heuh, boga ieu bana teh batu ali hungkul. Bisa jadi duit tah. Heuh, sok itulah. Ada jadi duit. Heeh, bae. Aslina? Asli lah. Bisa wae Iya. urang. Kesugan aya nu nungguan anu ngaliwat. Itu si Iduy euy. Euy. Atuh si Iduy itu euy. Era aing ka si Iduy teh anak era. Si Iduy itu sugan bogaan duit atuh lah. Ya bae ieu. Si itu. Oke, ke wayahna mun ka dieu bejaan urang. Dieu keun lah. Atuh gorohan atuh. Ke cina ge ka dieu geura sok antepkeun nanti. Oh, gitu. Atuh gorowan, gorowan cenah ka dieu mah atuh. Oh, di dinya lah, di dinya gorowan lah. Duy. Duy. Woi, Dieu. Dieu euy. Hekeun laraon. Ah, kieu we euy aing. Aduh, bu beres ya biasa euy. Oh, atuh. Entok. Dia diuk tah teh cing. Brak brak bru kitu beresan. Entok. Dia heula sakedeung aduh. Eta. Dinya. Dinya resep resep kana ieu euy, kana koleksi-koleksi batu ali. Ali. Heeh. Urang kade boga. Tah karek bieu ditawarkeun ka si abang tah eta barangna urang ade. Ade teu boga duit, bogo mah bogo, ngan teu boga duit. Iya mah. Barangna tah mun percaya. Udah kade kana. Teh hoda mah. Hoda mah oge atuh. Kutu kitu tah kudu. Gagah. Eta mah bisi teu percaya nya. Bang, sok eta geura cobaan heula. Cing, ieu mah hodamna teh. Ajak ngobrol heula, ajak ngobrol. Ieu mah hodamna alus ieu mah. Hodamna atuh, wah kuat kana segala rupa. Kana kadugaran. Wah, ieu mah. Sok pake eta bisi teu percaya. Oh. Ku dua we, ku dua Bang, ieu mah Bang. Oh, temu temu nya Tuh. temu. Anjir, gara ieu. Iya. Ade euy. Sok eta mah didinya teu make Teu nu make kitu. eta. Tong make nu kitu. Sok ku dua kuat mah. Anjing. Itu Nyerinya. Atuh. Ya butuh pisan Eta lah. mah atuh ieu naon ge. Mahal teh nu kieu. Mahal. Teuing da nu boga duit mah dibeli ku ti dieu ge. Eta atuh tempo motifna oge. Teu boga duit. Ieu Iya, batu buhun euy. Heeh. Bisi sok geura ku didinya. Kinyang eta teh. Nya teh. Kinyang. Pake-pake ku didinya sok make dua pake gitu sok. Sok, Cobaan. eta sok. Alah, bener. Hei. Nya. Dia mah ya. Tegas ieu mah. Alus eta mah. Eta mah jarang. Sabaraha nya? Oh, eta mah kahayang tadi pada nawar 500. Wah, teu boga 500 mah. Teu boga. Euy, bogana sabaraha eta nu dinu loket sugan sugan. Teu moal loket. Nanti aya surat Sabaraha? Cepet gocap. Cepet gocap. Cepet gocap cenah nya. Bener eta. Heeh. Aing ieu bae. Bae, bae dan si itu batu nama, da apa urang mah yeuna ge. We urang mah. Bae lah. Ngan eta omat tong dibeja-beja ka sesa bisi di jalan aya nanaon eta mah pake we pake eta Pake. mah. Heeh, bisi mane didinya hayang nempokeun ka sasaha, ka si Ojak atawa ka si sa si Kiclik aing boga ilmu ieu gitu. Tinggal pake eta sok ya. Heeh atuh. Sok eta mah. Gagah alus deui. Ah eta mah adanya. Alus, duy. Bangnya. Bulannya. Oh. Tapi naonnya? Siap. Ya, Bang, nya. Oh, sok sok kayak ini. Sok. Sing salamat euy. Aduh, mana bisaan anjing. Si itu lamun digarebukan batur kumaha? Bae. Bener boga duit. Eta gocap kan, oh, eta gocap tadi buruk. Kumaha gitu eh. Aya tah. Kumaha gitu teh. Aing bodoh. Iya, iya aya di dieu. Oh iya. Ah, eta balik. Heeh, poho. Ridho ya. Ridho, Bang. Siap nu. Ayo, ieu Pak. Si Iduy mending garebugan tuh ah. Ah, masih hidup di atas. Kamana nya Idoy teh ya? Di antosan teh. dongkap-dongkap. Ari diperyogikeun hese. Ari teu diperyogikeun nu rajal wae. Mana nya Idoy? Ieu mah ditunggu-tunggu teh. Ongkoh butuh. Tapi eueuh hese. Keun bae ah, da itu nu butuh ah. Iya benar, sepatu Ali teh gitu. Bisa karena kadugalan Har, asa kumaha ari Idoy? Lamang. Nah, Bapak. Oh, aya peryogi ka Ari teh. Aduh, pun. Aya diantos-antos nih. Neme di ditu pasti paling kidul ngaleren hayam efek teh. Si abang sareng Agus abi nyawiskeun ieu tuh batu ali saurna cenah. Sae batu kana kadugalan cenah poho kadek beusi nu kaditu ge. Urang ceknya batu nama da sae. Tapi dites heula tadi. Dites ku anjeunna awi beulah, ku abi dicobian deui beulah. Cing tes deui penasaran. Sok bawa awi deui. Heula atuh Pak. Nah bisa nya kitu ke batu ali. Kewe urang tes ah. Sok jangan atuh Doy. Urang tes sok sok jangan ah. Iya Pak, cing cobian Pak. Tah itu sok. Tadi make awi ditesna. Awi kieu. Awi kieu sami. Oh, ditesna ku Idoy. Nya ku abi. Coba tes deui. Penasaran mah nyong batu kitu. Ku dua tadi ya Pak. Teu nyebutkeun baca naonna mah. Henteu ngan ange we sok ieu mah cenah. Ange hungkul. Cik, sok tes. Nah, atuh deui heula nya. Kumaha? Alah, buat nih. Ieu meureun si Sabang teh. Kakah nyeri. Dibeli sabaraha? 150. Tuh, 150. Ari yang mayar ka mana anu 150 teh atuh kitu carana mah. Aku mah atuh nya banyak. Berarti atuh moal mayar. Jadi bingung lebih. Boy, tuh, cik nu kahipnotis gitu. Aku tadi potong nih kitu. Potong. Potong tadi jadi dua era awi teh. Keun bae. Sabar heula, utang mah kumaha engke. Nya, nya. Ayeuna mah urang tungguan deui. Saha si Abang? Si Abang jeung si Apus. Nah, si Apus kayak dagoan sakedeung nya. Sugan biasa da sok ngaliwat sore kieu mah. Nya, kayak sugan tuh. Eta mah simpen lah di dieu, ulah dipake. Cigana mah nipu meureun aduh. Nipu meureun nya. Keur mah duit teh pang 150 jang ka AA. Nya. Keun bae lah sok urang tungguan di dieu. Bari udud, bari udud. Siap, siap, siap ke urang piceun lah si Abang urang Keun bae sabar. nipu ah. Batu. Idoy mah idoy, idoy. Ngebelaan kieu. Bae lah urang tungguan nya. Sugan ngangkrang ka Pak nya. Sok ngarokok lah ini. Makanya keur dibutuhkeun duit teh Doy. Alah sugan atuh Pak lah ka gentosan deui nya. Heeh, keun bae atuh nya. Keun mah urang Pak, jika si Apus mana? Nya. Oh, heeh, kebeneran. Tah ayeuna abi kalebet heula. Ya. Kumaha bawa we lah bade di kumaha-kumaha mah. Siap. Anu penting mah artos uih deui. Siap, siap. Tapi namun eta atos tos aya bayarkeun ka AA nya. Nya, nya. Siap. Sok ayeuna mah kalebet teh. Keun kumaha eta mah. Nah, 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 nah. Pak Ustad, Pak Ustad, punten. Kemana, kemana? Kadi, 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 kadi heula jang. Iya bade ka bumi heula. Ka deui, kadi heula atuh sakedeung. Ieu, ieu ngopi, ngopi, ngopi ngarokok. Nya, siap. Nah, cigan hoream sieun kumaha? Ah, henteu. Itu aya bade aya parabaneun hayam. Oh, Tos sonten pan. Pun bae eta mah. Nah, ka mana ideuina? Eta nuju teu aya nu bete. Pak Ustad tunjung ngantosan. Ngantosan tah tadi. Allah, ka mananya si idunya? San we, ujang dong. Ah, Jadi aya alhamdulillah. rencang ngopi. Nya, abi ge tacan penak sadinten ayeuna sareng iduy itu ka mana iduy ge ya. Bae lah, wios. Nya. Hayam engke keun iduy engke. Nya, ai Pak Ustad aya peryogi ka iduy? Ari peryogi mah henteu. Oh. Jangan ah hayang ngarokok bari raos. Nya. Lain ya. Lain di lamun teu salah kitu nya. Kan Ujang teh lain resep nyanyi. Oh, anu nyanyi anu kanu TV. Abi mah atuh tos sabaraha bulan latihan terus di bumi nga ieu keun Sonas. Itu caranya cekap aja gitu. Ah kurang gitu. Kurang. Kurang keneh, moal payu gitu. Ih, cicing hayang suara leuwih nah. Batur teh ngadangu teh serbe. Asli Pak Ustad. Ih, bener hayang teh. Iya Pak Ustad mau waduh ya. Sok sok hayang teh. Mun gratis mah ada oke, mun gratis ya mah mun gratis. Atuh ieu suara ai sakieu menurut abi mah saya ya. Sona. Atuh jangkrik ya. Eh, itu maksimal, Pak. Butut gitu. Ya cobaan ieu nya boga boga cara. Ya. Ah teh tinggal batu saki indah. Alah. Iya, ieu mah jang khusus seni, jang penyanyi. Asa teu percaya. Ieu teh ditawar ka sasaha ieu teh. Ah, teu percaya. Edek moal hayang sora alus teh. Teu percaya. Hayang sora alus teh. Teu percaya urang. Teu punya uangna abi teh, Pak, abi mah. Batur mah hayang ieu teh nawar garede. Teu dibikeun bubuhan we ieu mah orang lembur kasih ujang. Cing, hayang tenar tuh sora. Nya atuh hoyong. Asli eta. Eh, sok engke tes ngan ieu mah lamun engke geus pake saparapat jam mah 15 menit ulah langsung ngaluarkeun sora. Saparapat jam. Kudu kudu kitu terus. Jadi engke pas beres saparapat jam karek langsung. Oh, jadi keluar si ieu na teh. Jadi si anu dahak anu peurana teh ke kapiceun heula. Masuk Itu akal syaratna. oge. Tapi ieu kade ieu mah teu gratis. Maknya batur nawar 600 700 teu dibikeun. Atuh, kumaha atuh nya? Cing, ujang boga sabaraha. Itu teh tadi teh yang para hayam ya aya gaduh 150 ge. 100 we lah, 100. Ah, atuh jauh teuing. Maknya ti nu 600 700 batur nawar ieu 100. Tuh ngan 150 150 na. Bisi aya eta mun di ical sabaraha eta? Aku batur ditawar 600 Alah. 700. Maknya Suara eta yakin nya asup loba itu anu hayangan. Huh, tingali itu. Tingali heula bentukna tuh. Eta lambang ge lambang nada. Nada, nah nada teh pan yang Eta sora. Yakin ka mun ka nu TV langsung tenar? Coba weh, ulah yakin-yakinan. Ya tuh jang parab. Aduh, eueuh deui ngan sakit. Teu aya Pak tuh, tuh rokok GCF tuh. Tinggal bensinna hungkul bade jeung bensinna. Ah, ulah tuh, jang naon bensin mah aya itu. Oh, aya. Aya dua. Nya tuh. Bukan bahaya tuh eta. Tingalinya bisa teu percaya. Ih, tingali lambangna nada. Alah, heeh, heeh. Yo, grip A, grip B, C, yo D. Inya khususnya na kitu na. Sok. Tapi amat lamun geus dipake ulah langsung dipake. Dikaluarkeun. Kudu teh 15 menit mah. Oh, siap siap. Nya. Nya atuh aya kitu mah wayahna. Nya. Nya. Artosna nya. Nya atuh ya nuhun pisan nya. Tenar ya. Ah, amin. Ke mun geus tenar mah dibagi deui lah leuwih ti sakitu. Siap, siap. Ngan 15 menit. 15 menit. Terus teh kudu kudu kitu terus. Tah gitu. Siap. Gitu terus. Ah, naon pisan nya. Siap, siap. Omatnya ulah langsung dipake sora teh. Tenar ieu mah euy ah. Ah. Ya bacaan. Ayo siap, siap. 150. Ah, si Idoi teh mana ieu teh ditunggu-tunggu teh.